Allahu Akbar. Ji. Naon? Tong jiga nu sentimen ka aing teh. Naon sentimen? Jiga nu geuleuh urang iseng sok di dieu lah. Tuman teuing ka aing tadi nyuntrung-nyuntrung sok. Tong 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 kitu, tong kitu. Tong kitu, tong heureuy, tong heureuy. Nah teu sieun Pak Haji. Sieun naon? Haji mah nya ge kieu baheula mah Haji urut jago atuh. Urut jawara, Haji mah urut jawara. Jawara naon? Ganggaung werji tetap. Teu sieun diteluh maneh. Ya. Ujung sieun asa percaya wae ka Allah. Haji mah ya jeung jelema mah leutik, Haji mah tong boro jeung jelema satu galak satu oge ku Haji mah eleh atuh. Eleh kumaha? Apal dirinya ngala gajah. Nah, geus teh. Naon sih teh ngala gajah? Ngala gajah. Oh, apal teh ngala gajah? Nya henteu atuh tah, berarti eleh keneh pengalaman ku Haji. Eleh keneh ku Haji ngala gajah, Haji mah bisa. Di kumaha? Apa ngala gajah? Nya di kumaha? Wah, paling enteng ngala gajah mah. Kumaha? Apal awi gomong? Ya apa? Tah, ngala awi gomong. Nu kumaha? Awi gomong nu kolot. Cing panjang saleunyeun awi gomong teh. Tuluy tah awi teh balur ku gaji. Si awi teh balur ku gaji. Pan jiga ngora. Nya, tuluy tah lamun aya gajah teh song ka gajah teh bikeun. Tuluy dihakan teh ku gajah teh. Tuluy tempo dicapek panteas awi teh. Tuluy dileg-leg. Nepi ka bijil deui tina bawana. Nepi ka Malang karinanggung eta teh gajah teh. Waduh, roroesan ditanggung teh atuh. Kitu we ditanggung teh tah. Sabaraha urang teh tanggungna nya kuduaan. Kabawa nya tah henteu. Tah haji mah kitu we. Mata ulah wani-wani ka haji, apa ngala kulit maung? Tah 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 tah. Anu maung loba pangalaman. Ngala kulit maung nya gampang paehane maungna. Tulis sisi tah. Tak ieu salahna jelema ayeuna mah. Ngala kulit maung, maungna dipaehan teu meunang teteh maung teh binatang terlindungi. Dilestarikeun teteh maung teh. Haji mah ngala kulit maung, maungna mah ngere hirup. Ya kitu haji. Kumaha? Gampang. Apa lauk emas? Nu jijik kana lauk emas ini maung. Heuh, lain apa lauk emas? Nya apa lah itu lauk emas mah? Apa kangkung? Ini teh jauh-jauh. Heuh, apa teh? Nya apa? Tah, lauk emas jeung kangkung teh blender. Nepi ka bubuk. Tuluy tah hijikeun nepi ka bubuk. Teangan maung, song nepikeun ka maung. Tuluy tah ngalimed teh maung teh ngadaharsan. Lauk emas jeung kangkung teh wah nepi ka beak. Tuluy kabokina teh teh. Tuluy tungguan weh apan pangaruh lauk emas jeung kangkung mah tunuh. Nya. Tungguan nepi ka sarena eta maung teh. Tuluy sare maung teh tah tempo sare ngala kulit maung mah. Di kumaha? Ini urang teh ka tukang pan maung mah sok sare teh kitu ngareko. Tah buntutna teh sok ngamaya ka dieu. Jejek buntutna teh ku urang teh. Jek kitu tah. Jejek buntutna teh. Hudangkeun maung teh. Hei hei hei. Tuh tarik teuing. Hei maung hei hudang hei geus beurang. Tah tempo hudang ngareret ka urang sentak urang teh. Hoya celeng dagingna mah ka itu. Kulitna mah ngalumbuk ka jejek ku Pak Haji buntutna. Gitu. Eta teh bener Pak Haji. Bener kali nyokot kulitna teh jang. Ai maungna hirup we maungna mah eta di teangan eta maung ku Pak Haji. Tuluy keur siduru we da tiris eueuh kuritan. Hebat teh sangkanya. Apa ngala bagong? Pengalaman. Aya jelema mah kakara aing eleh ku jelema euy. Pengalaman di kaki ieu. Apa ngala bagong? Kumaha ditembak lain. Ngala bagong ditumbak lain, ngaroga halak kitu mah tuh. Kumaha apa tamang? Nyaho tamang mah tah, neangan tamang segede peureub segede leungeun. Tuluy cing panjang tamang teh. Tuluy tah tungtung tamang teh. Talian gaji di dinya. Gaji deui, gaji. Gaji deui, tamangna balur deui ku gaji. Tuluy tah tempo aya bagong, song we ka bagong teh. Tuluy dihakan, dihakan ku bagong teh jang dihakan. Tempo dicapek pan tamang mah teuas. Tuluy kaisingkeun deui. Tah ku baturna teh didahar deui teh jang. Tuluy we kitu kaisingkeun kadahar deui ku baturna teh kitu we kitu. 30 teh sakali narik teh. Ditalian ku Bah Haji mah sakali eueuh tas be eta we dipake ku Bah Haji. Tinggal ngajingjing. Haji gelo mah ieu mah. Kakara aing eleh euy. Teu bisa ngomong ki aing nya. Naon nya euy. Apa ngaraorai? Iya iya. Ora-orai. Apa? Ya gampang diteunggeul we. Ulah, ulah. Ulah teh orai teh dilindungi. Di kumaha teh? Gampang ngaraorai mah apa kerupuk. Kerupuk. Nya apa? Nya apa? Tah neangan kerupuk, tapi kerupuk mie teh nu koneng ning. Ya tuluy. Tah, teangan liang orai teh. Tuluy, busek kerupuk teh dina liang orai teh. Tuluy, lulus ya. Oraina kerupukna beleguk. Oraina mah angere macok. Si goblok. Nipu ka haji. Nipu eta mah luas. Allahu Akbar. Ajar sia. Teu kenging bohong. Dosa teh teh. Dosa makanya gitu. Aduh, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Aduh, teu meunang kitu, teu meunang kitu, teu meunang kitu. Teu meunang kitu, teu meunang kitu. Apa ngala keusik? Ah. Tah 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 kumaha ngala keusik tah? Nya ini teh kawalungan sia. Abang-abangan teuing mah. Entere mah ka material. Apa ngala bueuk? Kumaha? Neangan bueuk. Tewa kumaneh? Enteng. Apa ngala lauk? Kumaha ngecerik? Sia mah teu nyari. Lain teu nyari belegug. Jadi sia nu teu puguh mah. Maka jeung ngala gajah ku awi. Balik. Lain-lain si teh ngala maung ku dok emas jeung kangkung. Naon si teh? Ngajak geus si teh ka aing. Sok. Kuman teuing si teh. Aing nu katipu mah jelik. Bina-bina teuing si teh ka aing teh. Teu ngeunah atuh da. Naon ieu teh naon teu ngeunah da balag euy. Mah nya ngala gajah ku awi. Ai sia goblok ngala orai ku kerupuk. Ieu teh naon ieu teh? Pisah-pisah atuh. Teu ngeunah aing. Maka jeung ieu. Teu meunang kitu ieu teh naon ieu teh teh. Geuleuh tuh da aing mah. Ajak gelut masalah. Kakara aing katipu ku jelema. Tukang tipu katipu teh ya. Apa ngala angkot? Angkot naon sih teh? Kok angkotan kota? Kumaha? Ini ke terminal. Tuluy angkot geus abus di terminal, kunci terminal kumaneh. 100 mah ngajedog gede di nyangkot teh. Mau jalan-jalan. Kacau ini ya. Aing ge bisa tuh kitu mah. Kurang ajar sih teh bina-bina teh apa ngala kalapa? Tah. Kumaha naek ke jurig atuh. Bina-bina teuing sia teh. Tukang tipu jeung tukang tipu nipu tren. Gelo banyak ieu mah ye. Bina-bina teuing. Meuni gegeran kieu sia teh hirup teh. Da aing mah gegeran aing mah. Pak Haji ge gegeran, paingan. Pak Haji gegeran, gegeran Pak Haji mah. Paingan atuh kamari haji digegel anjing, anjing na di tangan deui digegel deui ku haji. Naon? Pan Pak Haji teh kamari digegel ku anjing. Pan Pak Haji teh gegeran, anjingna di tangan gegel deui ku haji. Daripada sia kamari kapalingan TV, sia mauk deui ka tetangga. Gegeran sia mah hirup teh. Aduh. Teh kumaha teh jadi kieu itu gelut teh. Bingung dah. Teu ngeunah atuh da. Make jeung kukurupuk. Orai nu leuleus kerupukna nya, oh goblok leuleus kerupuk mah tuh. Kerupuk nasi. Sia naon ngala bagong, make jeung ku tamang ditalikeun puguh da tasbe. Bina-bina teuing. Kurang ajar si teh. Apa ngala belut? Ieu teh ongko paseat teh hayo. Wayang deh tah. Di kumaha? Ngala belut mah gampang. Diurek lain, diurek mah paling hiji dua. Kumaha angkat galengna ku maneh. Ramai dinya kali nyokotan we. Goblok kumaha ngangkat teh sia. Beda-beda teuing kaji kudu ngangkat galang aing. Lele. Allahu Akbar. Merupakan jihad nu kieu teh si goblok jeung Allahu Akbar. Aduh. Haling oma, haling oma. Teu ngeunah aing mah. Kabina-bina teuing sia teh ka aing teh. Oma iraha tuh Cep. Kamalinaan teuing. Assalamualaikum. Sungguh terlalu. Gusti nu agung. Saya Haji Roma Iraha. Irama belegu. Dari grup kesenian Sok Nekat Group akan menyanyikan sebuah lagu Tong Raribut. Ai lagu Tong Raribut teh kumaha? Judi teo. Judi teo. Tong raribut, tong raribut. Gusti nu agung garelo mah mah. Kaduhung ka dieu aing sangkan nu gelo ka. Urang ajar sia mah jeung ngalagajah ku awi naon sih teh. Urang ajar teu ngeunah tuh. Haji Teo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lamun aya nu nyebat assalamualaikum teh kedah diwaler. Wajib hukumna. Waalaikumsalam betul. Pan aing ge kitu beleguk. Waalaikumsalam. Is teu kenging ngaheureuykeun agama. Teu kenging ngaheureuykeun agama. Lamun aya nu nyebat assalamualaikum teh jawabna waalaikumsalam lain haleluya. Nah saha nyebut haleluya beleguk. Kabina-bina teuing waalaikumsalam. Teu meunang kitu. Waalaikumsalam kumaha sia we belegug tah eta leres. Jurig budak mulanya. Aya naon ieu teh? Urang teh ayeuna teh nyaeta ngadaguan dunungan nyaeta rek mencit jelema. Hah? Rek mencit jelema. Alhamdulillah aya teu parantos araringsap mah. Aya tos puasa mah kitu kedah insap. Teu nyambung. Wah gitu deh. Nuhun nuhun mudik ka mana salira? Lain mudik. Rek maehan jelema. Oh, nya itu boga lemur mah tong mudik atuh biasa we. Si jurig. Dasar bolot si mah belegug lan belegug bolot. Oh, nu leres. Naon? Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Bapak maneh maot anjing. Bapak aing maot. Lain maot sia belegug. Bu, iraha maotna? Eueuh nu modar anjing. Hah? Eueuh nu modar. Bu, cikeneh eta. Bu cikeneh kamari mangkukna ngobrol jeung abdi. Aduh, sabaraha taun yuswana? Eueuh nu modar anjing. Kabina-bina teh sia teh. Oh, atuh anom keneh sakitu mah. Aduh si jurig. Eueuh nu modar anjing. Eueuh nu modar. Geus tong diceungceurikan ih. Saha nu nyeungceurikan jurig? Kabina-bina teuing sia teh ka aing teh. Angguran mah doakeun. Mudah-mudahan arwahna nu aya di alam barjah cing aya dina katenangan, cing ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Kumaha sia we anjing tah kitu ngadoa sae. Kumaha sia we belegug amin amin ya Allah ya robbal alamin. Parah begini teh. Iya. Ye, naon eta tuh? Ni sagala ditubruk. Buka tuh topina. Jadi kitu bubadug sia mah. Tah, kitu mah bentes dibuka mah tah. Halo. Halo. Naon cenah? Jempe. Naon sih teh? Naon? Macam mana pula lah kau? Naon? Macam mana pula kau bulu tak bele itu kena sirah awak. Naon sih teh? Jeung ngomong teh kitu bebeledagan si urang mana maneh? Ah, ku tidak mengerti awak dari Medan. Oh, di Medan. Betul. Oh, di mana Medana? Awak dari Batak. Di Batak, betul. Geus lila ya di Sunda. Hah? Geus lila ya di Sunda. Apa itu lila? Lila itu ikan ya. Ada ikan mujair lila. Eta mah nila belegug. Oh, teu ngartieun meureunnya. Sudah lama ada di Sunda. Hah? Sudah lama ada di Sunda. Ya kinten-kinten tilu sasi abdi aya di Sunda mah. Dijurig tanya bahasa Indonesia jawab Sunda. Saha ngaran maneh? Hah? Ngaran maneh? Nama awak? Heeh. Ucok Humarurung. Ucok Humarurung. Jeung saha di dieu? Sama adi awak. Saha? Butet Humaregung. Ieu Humarurung adina Humaregung. Oh, keluarga panas tiris meuh nya. Heeh. Heeh bener. Ari bapa maneh, bapa awak. Heeh, siga rantang. Siga rantang. Ari indung ya siga termos. Ari aki siga sia. Oh, keluarga perabot dapur nya ieu. Heeh. Bisa bahasa Sunda sakedik sakedik. Sakedik jurig lain sakedik. Heeh. Geus lila di Sunda parantos tilu sasi ya biar di Sunda. Tapi meskipun awak dari Batak, tapi si abang ini karena kesinian kebudayaan Sunda si abang itu resep. Resep jurig lain resep. Ya itu resep. Sabab si abang boga pemajikan ulang wila nagara. Saha? Si Mimin. Oh, si Mimin. Betul. Bisa kesenian Sunda? Ya bisa. Lagu Sunda ah. Kalau urusan lagu Sunda meskipun si abang dari Batak, tapi si abang resep kena kesenian Sunda. Lagu naon? Si abang itu paling resep itu lagu Teng Teng Ing Eng. Teng Teng Ing Eng. Sapanjang aing ngadeg sirup kakara ngadenge aya lagu Teng Teng Ing Eng. Ah, kurang gaul. Lagu Teng Teng Ing Eng teh nu mana? Ah, Teng Teng Ing Eng masa aku tidak tahu? Nu kumaha? Yang begini, Teng Teng Ing Eng kunaon ngantunkeun abdi. Teng teuingeun anjing lain Teng Teng Ing Eng. Ka mana karep sia mah jeung Teng Teng Ing Eng? Teng teuingeun. Ah, itu Teng Teng Ing Eng. Geus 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 lagu Teng Teng Ing Eng sia teh. Tapi awak itu paling resep itu lagu Cangkurileng. Naon Cangkurileng? Nu kumaha? Cangku cangkurileng. Cangkurileng. Entrep dina cangkurileng. Ih, si belegu. Cangku cangkurileng. Cangkurileng. Entrep dina dahan kai. Lain dina cangkurileng. Ah, belegu kau. Lamun kainya dituarek entrep dina naon? Ini dina cangkurileng deui. Cangkurileng kan orangnya jujur. Cangkurileung mah entrepna dina cangkurileung deui. Lamun cangkurileung entrep dina entog dilodok. Oh bener euy. Terus lagu naon? Ah, tong lagu ieu sia mah tong lagu naon? Tong lagu Sunda. Lagu dangdut. Nah, kalau urusan lagu dangdut si abang orangnya. Bisa mana kecil. Lagu naon? Si abang itu paling resep itu lagu kopi dangdut. Kopi dangdut, betul. Bisa mana? Kecil. Nah, kopi dangdut supaya bapak hajat ngerti bere kopi ke bapak dalam. Nggak usah tadi oke. Kan panayakan tidak ngerti mere kopi ke dalang. Sok. Kopi dangdut. Oke, nayaga. Nayaga. Ah, asa kurang kompak. Kurang kompak. Nayaga. Yo. Ah, tukang goong tidak yo-yoan. Nayaga. Kurang kompak. Nayaga. Nayaga lain pane. Bebenyit ikut-ikutan itu bebenyit. Bebenyit belagu lain bebenyit. Kumaha lamun ka ituna jadi bebekeun. Nayaga. Nah, itu kompak. Kompak naonna? Ya kompak jempena. Oke, I want to song sing kopi dangdut. Si abang rek ngalagu kopi dangdut. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Amin. Saya doa teta. Ah, dinyamung budeg ini orang budeg. Budeg aja lain budeg. Heeh. Nu kumaha kopi dangdut teh? 1 2 3 4. Api asmara yang dahulu pernah membara, semakin lama bagai ciuman yang pertama. Detak jantungku seakan ikut irama, karena terlena oleh pesona alunan kopi dangdut. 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 Kopi dangdut mama, da kopi dangdut. Ayo nama da kopi dangdut. Gas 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 gas. Ini sia teh jadi kana jaipongan. Heuh, sorry lieur lieur. Heuh, lieur sorry. Ih, nah robah ngomongna. Cici ngomong deui. Ah, macam mana pula lah kau. Oh, salah denge mun aing. Heeh. Dengekeun heula atuh batur ngomong teh. Teh teh teh. Cici ngomong deui. Ah, belegug lah kau. Oh, salah denge aing. Dengekeun heula batur ngomong teh meh teu ka ituna melengkung bekas nyalahan. Ning eta bisa ngomong kitu jurig. Naon? Cenah urang Batak sia teh. Ai heueuh nya euy. Dalil urang Batak aing mah. Di mana maneh? Di Garajati jurig sia. Hai buru-buru saksian. Alah, buru-buru sia.